Kahayang mah ieu teh sakur ngimpi. Ya, barback. Ngageingkeun urang dina. Itu jelema mah. Di teangan tadi dia dari Rek naon lah aing cakur ngeis ge ya. Aduh. Siga nu pararusing gitu. Parusing di aing can madang lapar euy. Oh, pan aya pamajikan lain. Pamajikan di mana? Masih lagi lengoh euy. Atuh geura kawinan deui atuh bet. Nah, ada aing kawinan deui teh euy. Teuing euy. Asana teh mending sorangan heula mah euy. Teu bebas kitu kieu lain kitu kieu heuh jeung karunya lah komo posisi kieu hese ngala duit lah. Jeung urang bae ge meneh hese jeung dahar bae ge. Lapar didinya mah ona meureunnya boga pamajikan heueuh ngeunah meureunnya. Naon ada susuan, kopian. Tah. Ngeunahna mah ku kitu ya, enak lamun kawinan deui. Aya nu nyusuan. Asana teh lalaki mah lamun geus kawinan deui teh dijadikeun tuyul jigana teh euy. Nah, bet jadikeun ku. Nya disusuan aya nu nyusuan terus kena titah ngala duit. Ngala duit tararese aing. Ya heueuh, lalaki mah lamun geus kawinan mah. Yang geus jadi tuyul we pokona mah. Ya heueuh titah ngala duit ngaduk-duk. Awak muriang ge kudu we terus udah. Oh. Mata kena mah mending sorangan bae heula euy lah. Kayak geda aing karunya mun boga pamajikan deui teh. Nah, aja ka dieu. Oh, ngaja puguh neangan dewe. Naon? Halus ya. Naon? Naon?